Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillahilladzi hadana li hada wa kunna linahtadiya lawla an hadana rabbuna jalla wa ala. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abadani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa qutil arwahi wa nidaiha wa ala alihi wa sahbihi wa salim. Amin. Allahumma shalli salatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammad. Allahumma inni abra'u min hawli wa quwwati illa hawlika wa quwwatika. La hawla wa la quwwata illa billahi ya hasbi Allah wa ni'mal wakil. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, man adama maulidikum tu syafi'an lahu yawmal qiyamah. Sallallahu alaihi al hadis. Puji sinarang syukur urang sagakeun ka Gusti Allah anu Maha Ghafur. Salawat sinarang salam biasa lamina dilimpah surakeun dikocor golontorkeun ka Paduka Alam, yani habibana wa nabiyana al-karim Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tilam ka keluargina, ka para sahabatna, ka para tabi'in tabi'atna, mal bandar bi ka urang sadayana sigi afdal umat pantana jaga di yaumil jaza. Amin ya Allah ya Rabbal. Tilam ni ku pribadi bi ka hormat ibu sareng dewan juri tadi dokter itu. Alhamdulillah. Tilam ieu ka hormat sade siswa-siswina pribadus mana kenyang-kenyang kegabutan gabutnya pribadus pada nyandakan tema nyata tentang maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, dari maulid-maulid teh nyata maulid-maulid teh di mana dilahirkan anak manusia anak paling mulia mah manusia anak paling hebatna manusia anak paling gagahna. Saat nyata Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nah Nabi Muhammad bin bisa disebut Nabi yang hebat soalnya sakumaha getih anu muncul ka tanah Nabi Muhammad mentara dirasa sakumaha jeri kanjeng Nabi Muhammad moal karasa ku kanjeng Nabi mah ku alatan naon kitu teh ku alatan manehanana oleh manehanana ku alatan kanjeng Nabi geus deukeut jeung Allah mata hirup mah ulah jauh ti Allah nanaon budak ti Allah sampai maha erek ke sare ingin ka Allah erek ke budak ingin ka Allah erek ke maha wae tingkahna kudu ingat ka Gusti Allah. Contohna kumaha kanjeng Nabi Muhammad kabungkur pas zaman perang ge seueur geuti anu muncul kana tanah dugi ka Gusti Allah ngadawuh ka kanjeng Nabi nyarios Gusti Allah apa emang kudu ku kami dihancurkeun ya kaum tapi ka kanjeng Nabi Muhammad kumaha tong sabab kanjeng Nabi Muhammad mah seueur seueur sanaunya basa teh penting rupanya sebisa akhlak-akhlak anu paling mulia di kanjeng Nabi dugikan Syekhul Qadir ge nyarios adab saluran ilmu. Jadi makanya kita ada berdua lain dan berdua emang jelma anu berilmu belum tentu beradab tapi jelma anu beradab pasti tentu berilmu. Nah contohnya kumaha seperti kumaha we jalma mun di zaman ayeuna mah jauh-jauh zaman baheula mah sepuhkeun betah kira zaman baheula dibanding zaman ayeuna naha soalnya zaman baheula mah erek aya anu teh kumpul-kumpul teh punten heula erek ngalawan ge punten heula zaman ayeuna mah eueuh eueuh kitu jika anu geus punah we mata bener erek kiamat teh jiga hayam jiga hayam mamartin tanya dia zaman ayeuna mah palus-palus banget aslina palus-palus banget dibanding palus-palus lagi diri mata kebebasan mau nampak postingan dia nampak
terus nempok oke pas jadi jadi nggak jual harga diri jam cuman jam wajib komen oh salah benar mahal bisa yang istiqbar mahal bisa mantap jangan ya apa diri mau lamun misalnya kanjeng nabi masih kan ya cuman yang dia zaman pasti kanjeng nabi bakal nangis mal kerenahan nya rek kesedih rumah ha umat nabi ubah berkah kanjeng nabi